Sampurasun baraya Bobos Lover, kenalkeun tah ieu teh Mang Lawe. Nah, ngaranna Lawe soalna lahirna tahun salawe, jadi we ngaranna Lawe. Si Mamang ieu teh katinggalan mah keur nyieun alat musik anu nyaranna teh nyaeta ceket cengkar keur muriang alias merinding, jadi ngaranna karinding. Tah kieu cara-carana: dicoret-coret, dicoret-coret, diukur ku leungeun tilu jari cenah, strip di strip heula saeutik. Geus strip tadi cirian deui dua curug tah, ditunjuk-tunjuk kali nunjuk ulah kana beungeut mitoha, soalna lamun beungeut mitoha engke ngamuk mitohana nya. Ditunjuk kali, dikeset-keset, dikeset-keset, dikeset-keset. Tah, aya asistenna bieu nya, pucung bieu. Tah, tinggal indungeun Mang Lawe, tinggal uluh karatang gitu uratnya, tinggal uluh tinggal dikakeurut sigar si Mang teh nya. Tah, digaris heula, digaris heula. Eta tengah teh nyaeta keur anu ngabetrikna, keur nu ngabetrikna jiga nama. Tah, ayeuna dikeureut-keureut make cuter, make cuter, dikeureut-keureut dilalempeng. Si Mamang Lawe ieu tuh tinggal itu dikoetan, dikoetan, diculuk. Tah, geus jadi geuning, geus jadi. Urang naikeun sorana nya yeuh. Tah, kitu balad-balad sorana teh. Matakna kade urang Sunda kudu apal alat musik ieu ngaranna karinding. Foto heula saeutiknya, cekrek set.